Nya, cek uing naon kamari. Uing mah ti kamari oge geus satuju. Yen program MBG leuwih hade dibagikeun duitna ka indung-indungna. Sabab eta bakal ngagerakeun sektor ekonomi real anu tataran handap nya. Ari kiwari mah sistem kawas kiwari henteu nguntungkeun sama sekali ka rakyat bangsa kuring mah nya kaum jumerit. Eueuh, nu aya mah kalah ngaripuhkeun. Nah kumaha cenah amang bisa ngaripuhkeun kitu? Nya heueuh atuh. Sok gara-gara MBG beas jadi mahal, endog jadi mahal, daging hayam komo, minyak goreng jadi mahal. Daging anu tadina 36.000 sakilo kiwari geus 40.000 ya. Malahan mah jadi 42 cenah. Minyak goreng anu tadina ukur 16.000 17.000 kiwari mah geus 18.000, malahan geus nepi ka 20.000 caleterna teh. Endog anu kamari 26.000 kiwari mah geus 30.000, malah geus nepi kana 32.000 cenah kitu. Nah bisa kitu Mang Ayi. Nya heueuh dari pasaran eueuh disertau ku si eta atuh kudu loba duit anu boroga dapur MBG. Akibat kelangkaan di pasaran pada akhirnya mah harga jadi naik. Da eta mah hukum ekonomi atuh kawas kitu. Permintaan tinggi, stok tidak ada, harga mah pasti naik. Anu pada akhirnya sistem MBG anu kiwari dijalankeun geus teu nguntungkeun ka rakyat leutik. Henteu jadi stimulan bakomo nya. Ah, jauh-jauheuneun kitu mah. Nah kumaha tuh dongengna Mang? Bet satuju lamun dibagikeun duitna. Ieu nya dongengna mah gampil. Lamun duitna dibagikeun eta duit bakal dibalanjakeun teh di warung Bi Icih, Bi Isah, Bi Memeh, Cirohmi nya. Anu pada akhirna bakal jaralan tah meuli nog 2-3 siki mah ka Cirohmi. Meuli minyak kelapa saparapat mah atuh ka Bi Icih. Meuli tahu atuh meureunan ka Bi Isah. Anu pada akhirna aya putaran ekonomi di lembur. Tah eta nya nu jadi stimulan numbuhkeun ekonomi kerakyatan teh nu kitu. Anu pada akhirna distribusi barang bahan pokok henteu tersentralisasi, tetep bakal nyebar kabaragean kabeh batina. Kitu nya. Heuh ari korupsi bakal eueuh mah moal reureuh korupsi mah da eta mah geus sifatna urang nu kararitu. Jalma-jalma kiwari teh geus sifatna sarakana kawas kitu. Jadi moal reureuh korupsina mah ngan minimal korupsina moal ku si eta wae. Jadi nu untung teh nya ku program ini mah si eta deui, si eta deui, si eta deui. Da cenah ceuk beja, lamun hayang boga dapur MBG teh minimal kudu boga modal 2 miliar. Di lembur kuring eueuh sahulu oge nu bogaeun 2 miliar. Anger we si eta deui. Malah ceuk beja selenting bawaning angin anu boga dapur MBG teh nya para anggota dewan. Atanapi jalma-jalma anu deukeut jeung kakawasaan, tah kawas kitu. Jadi geus lah ieu mah nya. Nu geus mah geus nya tah. Keur kahareup dievaluasi lah.